Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya Mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumalah jangakeun Mitra dongeng kucrit. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu upami telepat hanca nu katunda teh parantos lugika. Mitra kaum dangu barang pantona tos muka eta anu tadina kadangu saheng teh kawas seueur jalmi ngan jep bae jempe jempling taya kadenge sora naon-naon. Tu gancang wae kimu ateh sup mublus ka lebet kamar lawan pantona gancang-gancang ditutupkeun deui teu tumarumpang pikeun kimu mah ayana di jero kamar anu memang poek mongkleng teh da memang geus biasana langsung nuju ka hiji tempat nyatana tempat anu geus maneh di jero kamar eta. Mitra kaum dangu naon sababna pangna kimuat ayana di kamar anu poek mongkleng ieu siga anu teu titatarajong siga anu biasa we jiga aya sinar cahaya anu nyaanganana. Da memang rarasaanana kimuat mah kitu ayana kaayaan di dinya teh memang ngebrak caang katingali naon anu aya di jero kamar teh. Komo dina tempat pangsareanana mah make jeung dikulamuan sagala warna nanggeplak bodas cahayaan ditambah deui atuh ku spring bedna lamun ayeuna mah nya Mitra nangge bed coverna nyaeta ku naon ku warna anu ungu deuh make jeung aya bed cover segala rupa ya dongeng Mitra mun ku ayeuna gitu ayeuna mah orang papanekeun zaman ayeuna gitu nya pan gitu usumna teh geuning mohon bed coverna teh warna ungu cenah gitu. Mangga urang teraskeun Mitra kaum dangu eta ranjang teh ranjang we urang sabatna nya mohon masih keneh ditutupan ku kulamu. Ari kabiasaanana mah upama seug dibukakeun atawa can dibukakeun oge tos kaciri nyatana dina eta ranjang teh sok aya Nyai Putri mun apan kasabatna ge kulamu tembus panang gitu nya sok sanajan di kulamuan oge mun katingali aya anu ngagebra Nyai Putri utusan ti Karamat Pasir Larangan tea anu ngahaja diutus ku Sang Raja Sinuhun pikeun nepungan kimuat. Tak sedengkeun ayeuna mah sama sakali kosong. Kaeta we barang dibuka teh terus dirampa dipapai nepi ka unggal juru betaya anu karampa iwati bantal jeung guguling mah anu aya di dinya. Ieu ngandung harti can aya anu datang tapi naha ari suara nama nyatana suara jalma mun ribut atuh katamah di anu ting cikikik salisirian malah kadenge aya suara Nyi Putri anu bangun keur nganti-nganti. Ieu sakabehna teu katingal kalawan jelas ayeuna mah. Tahnya hal ieu pisan anu ngajadikeun kaheran pikeun kimuat ayeuna. Duh Kakang Muat, engalan atuh Kakang. Ieu abdi tos ngantos. Abdi tos teu kieu. Engal atuh Kakang. Pangapunten Nen, nupi Nen deh. Di mana Nen? Teu katinggal puguh. Nah geuning teu aya ieu mah di dieu. Di pali dieu atuh Kakang. Iya di pali dia di dunia lempet.
Walah, kutan teh Nen, di nu nyelempet. Palih mana nu nyelempet teh Nen? Aduh, asa teu puguh teh. Di palih mana nu nyelempetna teh? Iya kakang, anu di palihan handap ieu nu nyelempet teh. Sok-sok engal atuh, geura suwaikeun. Eta jeung make miwarang disuwaikeun. Teu lebah mana cenah nu nyelempetna teh mitra? Pokaranya. Aduh Nen, wantun sumpah dekat tinggal. Palih mana itu nyelempetna teh? Palih mana? Aduh, ya asa teu pararuguh ieu teh nakunaon bet kieu ieu. Nen. Alah, sia buah nyelap. Nyelap kana naon ieu? Aduh, hese neanganana. Yang wah baterai ini alah kira aku kudu di baterean heula mah disuaikeun lebah mana nyuaikeunana ieu teh alah kitu pok-pokanana Ki Muat bari cupu capa neneangan anu nyelempet. Kalih dieu kakang, ieu di kalih dieu pangkaren lomari anu ieu. Nen, nah atuh lalawara sulumpat serempet kadinya. Aduh, mangkani ngelemari badag eta mah kumaha ngeserkeunana. Aduh, kelanan. Aduh. Mitra kaum dangu, memang di eta kamar teh aya lomari anu kacida badagna. Eta lomari teh lomari khusus anu ku Ki Muat mah dipake neuneun kaperluan anu aya patula patalina jeung karamat pasir larangan. Saha atuh nu aya dina eta jero lomari teh jeung rek nganahaon make aya dina jero lomari? Mitra, nu aya di jero eta lomari teh nyatana utusan ti karamat pasir larangan. Kakang, engalkeun atuh geura buka. Ya abdi tos kesel. Engalkeun atuh kakang. Mitra kaum dangu, kitu pok-pokanana eta utusan ti nagara siluman. Horeng si mana horeng eta teh Nyimas Sari Rapet teh mitra. Mun si eman teh mitra. Aduh, mangkaning bade sasi saum kumaha ieu. Alah, urang tuncalan sapalihnya. Janten anu diutus ti Raja Sinuhun Siluman teh mitra, anu kahiji nyaeta Nyimas Larageni anu nutur-nutur ka Nyi Mumun alias Neng Gege. Sedengkeun anu kadua nyatana ieu Nyimas Sari Rapet teh ieu teh eman teh mitra. Anu katiluna anger si Murkajil mitra alias Jangkar Saketi teh. Nyimas Sari Rapet pangna aya dina jero eta lomari sabenerna ngahaja eta teh diasukeun ku Jangkar Saketi. Maksudna mah ulah incah kaluar tina eta jero lomari lantaran Jangkar Saketi alias si Murkajil rek nyusul heula nyatana Nyimas Larageni. Anu peuting harita sapeuting rejeung teh apan Nyimas Larageni keur ngaraga sukma ka Nyi Mumun alias Neng Gege teh di bumina mamang ajengan mukmin. Atau terus bae disusul ku Jangkar Saketi teh ka bumina mamang ajengan mukmin. Kasampak teh harita nyatana Nyi Mumun alias Neng Gege teh anu kasarumahan ku Nyimas Larageni keur pada ngarejengan. Pada ngarejengan di dieu nyatana keur ditarekahan ku mamang ajengan mukmin Katut Ki Utai sangkan anu ngaraga sukma ka Nyi Mumun alias Neng Gege ye gancang-gancang gewat kaluar. Tah atuh barang ningali kitu si Murkajil alias Jangkar Saketi ngarasa tegenah lantaran tujuanana moal kahontal
gancang bae aduh yumur kaji teh asup Miraga Sukma ka salah saurang nyatana asupna teh Kak si mau teh Mitra sakumaha anu ka Bandungan ku urang mitra kaum dangu si emo sok sanajan kaasupan ku jangkar saketi tapi bisa diperuhkeun ku Ki Utai teh emut kenehnya mitra naon pangna jangkar saketi nyusul-nyusul ka Nyimas Larageni ieu teh taya lian Iwati jangkar saketi teh keukeuh peuteukeuh hayang mibanda ka Nyimas Larageni sok padahal Nyimas Larageni teh ayeuna kaayaanana teh saolah-olah keur kakandunganana Nyimas Larageni ieu apan saprak gulai teh jeung cep dadang mitra mohon emut keneh mitra mohon waktos gulai sareng cep dadang apan harita teh waruga Nyimas Larageni nyatana diinjeum heula ku Nini Kuok jadi hari anu sabenerna gulai teh harita nyatana Nini Kuok jeung cep dadang ngan make warugana Nyimas Larageni gulai anu sakitu motahana teh atuh mitra kaum dangu dasar Nini Kuok atuh eta teh apan minangka pasaratanana ke Nini Kuok mah keur ningkatkeun kasaktianana sangkan manehna tetep dina kaayaan sakti mandraguna manggulang mangguling teh eta syaratna kudu mineng gulai sedengkeun anu jadi korbana mah anger we anu boga warugana nyatana Nyimas Larageni nepi ka nyiramna anu saterusna nepi ka kakandungan tah hal ieu teh katohyan oge nyatana ku si Murkajil alias jangkar saketi hariwang cenah mangkaningkeun kakandungan beuh kumaha teuing lamun aya naon-naon teh perlu dibela ieu cenah ku aing kitu cek pikirna jangkar saketi atuh ari pikeun Nyimas sarira petangna diteuneun dina jelo lomari teh maksudna nyatana jangkar saketi ulah nepi ka dipake ku Ki Muat nya damban Nyimas sarira pet oge hapan kungsi ngalaman gulai jeung jangkar saketi dina kitu mah lebar cenah anas anu dikekeuhan nyatana Nyimas Larageni mitra tah kitu mitra kaum dangu sadaya nu jadi alatanana pangna Murkajil nepi ka ngalakukeun kitu teh nyusul ka Nyimas Larageni sarta ngasupkeun Nyimas sarira pet kana jero lomari ngahaja ditilepan di kana lomarikeun teh kitu nu jadi alatanana mah jadi anger kasieunnan we di saruanya siluman oge ari boga rasa kitu mah kasieunnan ku batur nu matak dina bebelana teh teu kagok waktu Murkajil asup kana warugana Ki Emo teh mitra kaum dangu apan dibelaan make jeung kudu gelut heula jeung Ki Utai lantaran Ki Utai maksa sangkan anu ngaraga Sukma ka Ki Emo teh bisa kaluar eling deui ulah nepi ka kateterusan kabawa ka nagara Siluma mitra kaum dangu barang geus sidik yen eta suara teh aya dina jero lomari cenah atuh gagancangan bae Ki Muat teh mukakeun eta lomari barang dibuka eta lomari mitra kaum dangu anak gulusur teh ti jero lomari aya orai mani gede tadi apan popokanna teh dinu nyelempet nyada memang sereg atuh da orai nu sakitu gedena mohon ku si Murkajil ditilepan diasupkeun kana jero lomari mitra matak nyebata teh dinu nyelempet cenah kitu poharanya mitra kaum dangu titinggalianana Ki Muat mah lain orai
lamun orang meruntuh ngagurubug lumpat mah mohon tapi nu katingali ku Ki Muat mah anu kaluar tina jero eta lomari teh aya lian ditinggalian teh bet jiga hiji putri anu make makuta kalayan gelis mani rancunit nya cek rarasaan anak Ki Muat mah make makuta eta teh padahal mah makuta nu dipake nah nyatana hiji ciri yen eta teh pagawe karaton Kasilumanan anu aya di Karamat Pasir Larangan. Mitra kaum dangu atuh ngan langeor wae eta Nyi Putri teh ceuk titinggalianana Ki Muat kaluar tina eta jero lomari bari sarangah serengeh teh ngalenean ka Ki Muat kitu cek rarasaan Ki Muat mah padahal anu sabenerna mah eta orai anu badag nyium teh mitra kaum dangu sanes lelenean atana piluna lane ka Ki Muat tapi ngadon ngabelitan ka warugana ieu Ki Muat dilenean kunu gelis rancunit ieu puguh we kacida ngarasa bagyana sabab hal ieu teh geus tangtu Nyi Putri teh bakal ngajak ka pangsarean pikeun sakumaha kawajiban anu kudu dilaksanakeun ku Ki Muat kitu ceuk pikiranana Ki Muat atuh gagancangan bae Ki Muat teh saolah-olah ngarawu mangku ka ieu Nyi Putri dina ngarawu mangku na ieu Ki Muat menika cida bangun anu deudeuh na rek teu deudeuh kumaha lantaran Ki Muat peuting ayeuna saolah-olah rek ngalambang sari jeung ieu Nyi Putri. Mitra cag urang tuna heula alah poharanya ayeuna urang caturkeun heula bojona Ki Muat si Amih teh Amih nah Amih nah kan tadina jenenganna teh Binah tah ieu mah janten Amih naheun Mitra kaum dangu si Amih nah anu aya di lebet kamarna harita teh beteu pupuguh make jeung rada ngandung curiga kanu janten carogena nyatana ka Ki Muat ari pangna nyuriga ka Ki Muat teh taya lian iwalti nah bet beda ti biasa nah ayana di jero kamar peteng teh hartina kamar khusus teh nah bet lila-lila teuing da biasa nama tara make jeung lila ringan saukur nempoan wungkul mah ka jero sabab ari kana waktuna seba lamun seba teh mah lain kudu peuting ayeuna cenah dapan bagian Ki Muat mah tiap-tiap malam minggu kaliwon malah waktuna teh kudu keur poek bulan lain keur caang bulan sedengkeun ari ayeuna mah apan karek poe Kemis jadi lain poean bagianana Ki Muat ayeuna mah tapi nah eta di jero mah lila-lila teuing nah aya naon palang siang sok sieun aya kitu aya kieu kitu ceuk pikiranana bojona Ki Muat Amih nah teh eta oge aya rasa panasaranana hayang ningali atawa hayang ngintip kumaha kajadianana jeung aya naon kumani kebal-kebal teuing ayana di jero kamar teh tapi ari rek keluar ada teu wani lantaran kaayaanana teh teu pupuguh mani asa karareueung beda ti sasari padahal biasana mah lamun keur dina malemanana bagian Ki Muat tada kitu-kitu teuing kaayaan di imah teh tapi nah ari peuting ayeuna keueungna mani nataku nepi ka teu wani rek keluar oge. Duh palang siang Kang Muat aya naon-naon lantaran tadi samemehna eta di jero kamar peteng teh kadenge loba dadengean anu teu pararuguh ayeuna di ngadon lila ayana di kamar teh nah keuna naon nya
diintip wae gitu. Tapi lamun teh mah kudu diintip, sieun kumaha onam deui. Pastina oge si papa teh moal ngeunaheun, moal sukaeun. Kudu kumaha atunya. Tapi hariwang deui, sok sieun aya naon-naon we kanu jadi salaki. Kitu cek garantesna amih nah sajaroning cicing di jero kamar teh bari ngadeg-deg lantaran ku kareurewasan barang ngadenge anu kecanggiran jeung seserian kalayan motah di jero kamar teh. Nya waktu tadi kadenge ku amih nah jeung Kimuat saat sana Kimuat asup ka jero teh apan kaayaan di jero eta kamar peteng teh kadenge na mani asa harengheng nu mata ku Kimuat rek ditempo heula ge ka jero anu saterusna Kimuat asup ka jero eta kamar peteng sedengkeun bojona mah asup ka kamarna. Tapi kaayaan di jero kamar teh karasana asa teu puguh lantaran hatena nyolok wae kanu jadi salaki anu keur aya di jero kamar peteng anu cek pangrasana ayeuna mah beda ti biasana teu cara sasari matak sageui atuh lamun teh mah ieu amih nah teh ngabogaan rasa anu hariwang nepi ka boga niat hayang ningali atawa hayang noong naon anu bakal kajadian di jero eta kamar peteng kitu ceuk pikiranana. Tapi hal ieu teh teu wani prak lantaran kasimutan ku rasa kasieun teh antuk nama ieu amih nah teh teu bisa majar kumaha kapaksa cicing wae bari nungguan nu jadi salaki. Mitra kaum dangu singkatna ieu carita lantaran amih nah teh ngarasa kesel ngadaguan nu jadi salaki lila keneh wae antuk nama amih nah teh gogoleran dina pangsareanana. Bari pipikiran mah teu tenang ratug jajantung asa teu puguh lantaran salempang kanu jadi salakina nyaritakeun ngan saukur rek diteang wungkul ka jero tapi kalah kalep nepi ka ayeuna can aya keneh bae datang jadi tangtuna oge aya naon-naonna di jero kamar teh kitu rasa kapanasaranana amihna bari gogoleran peupeureuh hayam teh manehna nyipta-nyipta naon anu bakal kajadian jeung keur kumaha ayeuna Kimuat ayana di jero kamar khusus teh nyatana kamar peteng. Mitra kaum dangu ayeuna urang caturkeun murkajil alias jangkar saketi. Satu tasna dielehkeun ku Ki Utai waktu di bumina mamang ajengan mukmin. Nepi ka bisa kaluarna deui tina warugana Ki Mo, harita teh langsung bae ieu jangkar saketi teh rek muru ka imahana Kimuat. Sabab hal ieu teh aya perluna ka Kimuat anu kahiji anu kaduana apan jangkar saketi teh neuneun teuteunan dina lomari na Kimuat anu aya di jero kamar peteng teh. Bari kakalayangan teh eta jangkar saketi alias murkajil dina wujud haseup hideung mun seug teh mah aya nu ngartieun kana basana manehna teh keur ngagremet keheul ka Ki Utai lantaran manehna seolah-olah diusir tina warugana Ki Mo. Urang ajar dah si Utai. Aing nepi ka dipaksa keluar jeung eta deui ku beneran pisan nah si Utai jadi itu mitra kaum dangu sadaya kakeuheulna murkajil alias jangkar saketi Ki Utai. Bari terus seot kalayang eta wujud haseup hideung teh kakalayangan nuju ka imahna Kimuat.
Mitra kaum dangu nyeta dasar siluman atuhnya mitra tika jauhan oge geus karasaeun ieu kumur kajil teh heabna aya rasa panas. Horeng si mana horeng murkajil geus bisa ningali kalayan jelas kaayaanana nyatana nyimas sari rapet keur dipake ku Kimuat. Kurang ajar si Muat siang ngaluarkeun eta aduh tetenanan aing kurang ajar sia. Ceuk murkajil bari jeung kakalayangan. Tapi sajeroning kakalayangan kitu murkajil ningali kalawan jelas di sejen tempat nyatana di kamar anu sejen deui bet katingali aya hiji awewe anu keur hulang-huleng ngalamun bari jeung gogoleran nu keur ngalamun teh atuh pikiranana keur ngacacang ka mana meuni. Kebenaran siapa Muat tetenanan aing dipake ku maneh tapi ieu anu maneh ku aing dipake lamun kitu carana aing kudu ngarupakeun nu jadi salakina nyatana Ki Muat. Moal hese pikeun aing moal salah ieu nu jadi pamajikanana Muat keur ulang-ulang mikiran salakina. Aing kudu ngarobah wujud aing kudu ngarupakeun Ki Muat. Hiji-hiji pek siapa ke eta aing rek ngasihan anu maneh. Aing ayeuna kudu ngarobah wujud. Kitu mitra kaum dangu ancamanana timur kajil hatungan sakedet netra jangelek wae ieu murkajil teh ngarupakeun haseup hideung anu masih keneh kakalayangan. Ari sugana mah bade ngarupakeun Ki Muat mitra. Atuh anger keneh ieu mah. Ngun. Aya naon eta? Aya haseup hideung mending gabeleg begitu. Aya naon ieu teh? Kitu tah pok-pokanana amihna teh mitra kaum dangu sadaya ngarasa reuwas. Keur anteng ngalamun ngabayangkeun nu jadi salakina Ki Muat nah keur gawe naon lila-lila teuing ayana di kamar beteu pupuguh ka jero kamar aya haseup hideung anu ngabeleg-beg. Demi ari jangkar saketi alias si murkajil barang ngadenge kekecapanana ti amihna ieu nyebutkeun aya haseup hideung manehna ngarasa kaget oge lantaran cek rarasaanana mah manehna teh ngajangelek jadi Ki Muat tapi nu katempo ku amihna ieu masih keneh dina wujud haseup hideung. Ya nah aing masih keneh katingali dina wujud aing. Oh nya aing salah aing keneh lamun kieu carana aing teh kudu asup heula kana waruga sejen. Aduh susah ieu kudu neangan heula waruga anu kosong cangkangna ieu aing kakara asup tidinya aing kakara bisa ngarupakeun nu jadi salakina. Aduh kamana ieu neanganana ieu. Kitu mitra kaum dangu cek gerentesna ieu jangkar saketi kakara sadar lantaran manehna moal bisa ngajangelek kitu bae lamun teu make cangkangna hartina kudu nyurup heula kana waruga manusa. Tah upama lamun segeus nyurup kana waruga manusa kakara didinya manehna bisa mancala putra mancala putri dina harti manehna bisa hayang kumaha bae rek ngarupakeun apihanton bisa atawa rek ngarupakeun Mang Udin tah tukang kulit di Sukaregang Mang Udin bisa atuh cenah hayang ceples jiga nu ngadongeng jiga Mang Barna bisa
Nu penting mah kudu aya cangkangna heula nya sawaktu harita oge apan ye jangkar saketi teh make asup kana warugana Cep Dadang malah make ngarupakeun sinatria sagala rupa harita teh tah ayeuna ge kudu kitu hartina lamun teh mah ieu jangkar saketi boga niat rek ngadeuketan pamajikanana Ki Muat anu katelah amihna teh mitra sadaya jadi jangkar saketi teh kudu neangan heula jalma pikeun diasupan ku manehna ta upama seglamun geus meunang kalayan euteup kana eta waruga jalma anu kaasupan ku jangkar saketi didinya jangkar saketi bisa metakeun akal tarekahna ngaluarkeun kasaktianana nyaeta nyirep eta jalma sangkan ngajangerek percis siga Ki Muat nanya ka didinya taya sasaha iwati amihna we nu aya teh keur gegelehean dina kasur samalah katingalina ku jangkar saketi mah jiga anu keur malaweung ieu amihna teh da memang jeung nyana sasat keur malaweung lantaran keur mikiran nu jadi salakina anu geus lila tita tadi aya di jero kamar bari teu nyaho naon anu dipigawena. Aduh lamun kitu mah aing kudu neangan heula jalma yeuh mangkaning geus nyedek ka tengah beuting kudu kumaha jeung ka mana aing neanganana yeuh. Aduh bisi kaburu rengse dah Ki Muat ayana di jero kamar aing kaporosan lamun kieu carana yeuh dek kudu kumaha yeuh aing yeuh lamun kieu carana aing kudu buru-buru kaluar ti ieu kamar nyah rek neangan heula cangkangna sugan we manggih ke tapi hayang nyaho rek ditingali keur naon ayeuna Ki Muat di jero ieu mah bisi yeuh aduh tetenenan aing der diruksak nya leuwih hade urang sampeurkeun ka dinya lamun teh mah keur diruksak dipake rasakeun saku aing kitu pokna bari belesur eta haseup hideung teh ngabelesur mumul kaluhur anu saterusna les bae ngiles kaluar ti eta kamar anu saterusna ngajugjug ka kamar peteng teh di mana didinya manehna neuneun tutunaan jangkar saketi hayang nganyahoankeun naha keur nanahaon Ki Muat jeung Nyimas Sari Rapet ayana di jero kamar teh beu boa-boa cenah yeuh kitu ceuk pikiranana jangkar saketi atuh langsung wae plus ngabulubus seot haseup hideung teh nyeot cileg geus aya di jero kamar peteng puguh kasebutna ge kamar peteng keur mah haseupna haseup hideung asup ka jero kamar anu peteng anu memang poek ngongkleng buta rajin eta haseup hideung teh datangna istuning alon hartina henteu saperti biasana anu sok ngarupakeun angin buyuh tapi ieu mah ngarupakeunana teh ieu haseup hideung teh siga angin anu sepoi-sepoi teh mitra moh nu lalaunan teh geuning nu ngahiliwir hal ieu teh ngahaja lamun di jalma mah meureun lempangna kaketayepan rek ngadon ngintip sedengkeun Ki Muat harita anu keur aya dina pangsarean kacirina teh masih keneh keur dariuk teuing keur nanahaon dariukna teh ngan barang keur kitu kadenge aya tarikan napas malah kadenge aya nu ngaharekeng sagala rupa atuh puguh wae jangkar saketi teh beuki panasaran hayang leuwih sidik ti kadeuketan nah keur naraon horeng si mana horeng Ki Muat jeung Nyimas Sari Rapet ieu masih keneh keur ocon
Encan aridek mah gitu kalah kakir ngarobrol bari juga anu keur ocon malah katingali eta bitis nanyi sari rapet teh make jeung pabelit jeung bitis na kimuat jadi nu katingali teh karek semet bitis na we padahal anu sanya nama lamun katingali ku panon lahir kimuat teh keur dibelitan ku eta orai tapi dari rasaan anak kimuat mah asa pabelit bitis we jeung anu geulis poharanya mitra atau puguh ya boy hatena ieu jangkar saketi panas ningali kitu malah cek garentesna keun sia waing marasakeun aing kudu asup kana warugana kasih nyimas sari rapat ieu aing asup sia rek kumaha cek garentesna bari siut eta gulungan haseup hideung teh langsung mubus kana warugana nyimas sari rapet ieu atuh barang bulubus oge jol kibeg nyimas sari rapet teh nepi ka ngakibeg malah dina ngakibegna teh eta nyimas sari rapet bet manito haga kaayaanana teh ari samaru kena kimuat mah ieu nyi putri anu keur disanghareupanana teh jiga anu geus kapentang asmarana geus teu kuat nahan birahina atunya gancang-gancang wae kimuat oge jadi naek ieu rasa birahina teh nyada cek rarasaanana mah atuh ieu nyi putri teh geus teu kawawa geus teu tahan antukna mah baragada le kimuat teh ngalaan papakeanana waktu kimuat ngalaan pakaianana Nyai Putri alias Nyimas Sari Rapet ieu katingali jiga anu gegelehean nangtang-nangtang dina luhuranyang kulipa kakenca kulipa kakatuhu bangun anu geus teu sabar ngadago-dago kimuat mitra lamun katinggal ku panon lahir mah eta dina luhuranyang teh aya orai gede anu buburingkalan tah keur buburingkalan gitu teh katingalina ku kimuat mah jiga nu bener-bener nangtang eta Nyai Putri Nyimas Sari Rapet teh mitra lantaran ku ngarasa geus teu kawawa deui kimuat teh lantaran rasa birahina asa geus ngaganoy ka hareup nah ari beres mukaan papakeanana sabeuleu geunyeur alias sataranya angku ulutudan mitra anajol gajeleng weh kana luhuranyang teh geus teu tatapasini deui ngan karawak wae eta Nyi Putri teh digulang gaper ku kimuat barang karawak ai gabrug ari gurinya deui kimuat teh ngagurinya cengkat deui malah antuk nama kimuat teh ngagajeleng tina luhuranyang pang ngagurinya deui teh rarasaan kimuat bet asa beda nah cenah teh awewe teh meuni keserak-keserak teuing jaba beda deui ameuna ge ayeuna mah henteu jiga tadi ari tadi mah seungit ngadalingding ari nu ieu mah bet bau sasak ruksak ari sasak nu ruksak sok bau mitra mitra kaum dangu Nyimas Sari Rapet saolah-olah jiga anu teu ngeunah dipangejatkeun ku kimuat teh da eta we teu tetapasini jol gajeleng deui Nyimas Sari Rapet teh ngagajeleng tina luhuranyang bari karawak nangkep pageuh ka kimuat atuh barang ditangkep kitu beuki abrug-abrugan we kimuat teh lantaran teu geunah karasana heudak puguh karasana teh asa kaleusrak jeung dina ngagabrugna teh bet jiga lain ngagabrug awewe kalalaki sok benten gininya ari nu ngagabrugna istri ka pameget kitu tah mohon benten daraosanana teh ieu mah ngagabrugna teh kawas ngagabrug ka musuh keur mah asa keusrak karasana katamah-tamah deui meuni bau hangru kacida
sedangkan apan waktu tadi mah tuning genaheun pisan kerja carita teh awakna kaameuna teh manis sengit ngadalingding atau dina pakulitanana manika rasana teh asa lemes kacida jadi beda pisan jeung ayeuna make jeung karasana teh heuras. Mitra kaum dangu tayohna wae ieu nyimas hari rapet teh siga anu teu sabar da eta we ngabrug bari ti paparaket teh ceuk rarasaanana Kimuat mah ngopepang ieu nyimas hari rapet teh jaba tangkeupanana hese dilesotkeunana da eta we ngapan ge meuni asa sesek hese rek ngarenghap. Horeng si mana horeng mitra lamun katingali ku panon lahir mah nyatana ieu Kimuat teh lebah beuheungna geus dibeulitan ku eta oray keur mah hese ngarenghap asa eungap katamah-tamah dirarasaan Kimuat mah eta leungeunna nyimas hari rapet teh make jeung kakarayapan da eta we kakarayapanna teh nepi ka lebahanapeun tarang bagana jo celetot teh kawas anu dipencet sakaligus kana lebah neng nongna pisan nih cager para pisan mitra kabujing neng nong dugi ka dieu heula insyaallah enjing kumangbarna diteraskeun deui nuhun kana perhatosanana hapunten samudaaya kadapatan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.